الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ini kawaran tiyo pondok pesantren sadayana ilmu nasib manfaat amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dalam atur acara pembina waktu atau semasian waktu sadayana kabeh ibadah mudah-mudahan hanya sami sing disolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahimahullah kumargi waktuna terbatas 10 menit singkat padat mangga urang teraskeun hadirin maksud urang alhamdulillah berkah daripada urang ayana ieu pertemuan tiap-tiap sasi intina urang silaturahmi mudah-mudahan urang tambah erat persaudaraan tambah urang satu rukun ikatan satu keluarga mudah-mudahan atuh da urang sadayana ieu tos sareng sadayana putra putri urang sing saleh tur soleha amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin jamaah sadaya saur Syekh Nawawi dina kitab Nasoirul Ibad bahwa pagawean teh butuh 4 perkara, amal teh butuh 4 perkara. Ari amal-amal teh pagawean barang dahar pagawean seuri pagawean tapi ulah seserian wae sare pagawean ngobrol pagawean teh butuh 4 perkara. Anu pertama pagawean urang teh butuh ilmu sok gawe naon lamun teu make ilmu mal benernya. Dan ilmu tadi ayat menyambut hablum minanas, ayat menyambut hablum minallah. Lamun ayeuna urang ilmu hablum minallah
contohna urang tina salat, tina azan, ngaji nya. Lamun make ilmu nah urang make naon dikorikeun ngeunaheun. Loba jalma anu bisa berangkat naik kapal akibat naon? Akibat kusebab mainna juara MTQ. Abdi barusan juara MTQ tingkat juara katilu ya. Tapi juara katilu juara kahiji kusebab anu dua dinya dibeuteung. Jadi datang. karena jarang dibeuteung ge juara kahiji we. Ilmu heula hadirin sadaya maka alhamdulillah urang di tempat 5 menit deui ya. Udah waktu mah di saya tempat tiap bulan ayat CGT semata-mata orang kenaon keringin kembali bahwa ilmu orangnya supaya manfaat, supaya barokah. Anu saterasna hadirin sadaya dina masalah ayeuna urang ibadah ilmu tos kapilih berarti urang butuh niat. Non hartina niat an-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bibi ngaran niat teh migawe hiji masalah bari dibarengan. Model hadirin mah geunah nya. Bisa barang dahar, bisa ngarokok ayeuna. Ieu can bisa. Nang saukur niat teuing hayang nginum, hayang ngopi tah can bener. Tapi lamun bari praktek bari ngopi, bari naon eta karena niat. Urang arek tiap bulan ka dieu hoyong nyaeta kumpul silaturahmi. Lain nang saukur niat kumpul mah urang teh mah bisa berangkat. Makana niat ieu bari urang memang tujuan ke sanes urang seja silaturahmi ziarah ka makam guru ieu kacida manfaatna. Sebab saur Kangjeng Rasul manzaro aliman bahwa zaroni man sofa aliman bahwa sofahani. Barang siapa yang suka menziarahi orang-orang alim, orang-orang pintar, lebih afdal kita kepada guru kita semua. Kita tiap bulan, apalagi kita tiap minggu, insya Allah kata Rasul orang tersebut semata-mata ziarah kepadaku. Jadi lo orang yang ziarah ke kakaknya Rasul mah sabarajut apa ininya sabarajut wae orang si ulah si 26 juta lamun haji gede mah 5 anaknya umur alhamdulillah ya itu pribadi sih alhamdulillah harus bernikmat ngarasana naik kapal teh 2017 cuman umur posasi ya berangkat ongkos dikasih nah itu yang penting orang naik kapal lah ya nu paling parah mah orang umroh Fatimah ieu bahaya ngajual tempat jeung imam balik bingung ya alhamdulillah aya ngaran santri mah ulah hayang berangkat teh ulah yang penting berangkat teh ya da urusan aya Allah mah beung arieu tah cuman urang tadi teh aya jalma teh aya syariat aya hakikat jadi urang kang guru ziarah tos teu aya guru urang da aya putrana jadi urang nyambungkeun silaturahmi jadi urang teh sesuai standar katanya gitu tah bablamun ayeuna urang naon sering ziarah kalau jadi guru urang sadaya pada syariatna alim itu bukan meninggal pindah dari alam dunia ke alam kubur. Makanya diperhatikan ku akal ti deui arana sabar arana rajin tingalikeun. Cuman dekat tingali alam goib. Lamun teh mah urang ucapkeun salam ka akal ne malah. Nema udah tukadeng mah sieun urangnya. Assalamualaikum. Salam sia jeung dirinya sieun parah teh urang. Nema makana ka ciri ieu nya. Lamun urang naon ngaranna? Lamun wah, sampai tiba sejarahnya terutama kudu rajin jarah mah kan babai kudu rajin memang mau pi omongan di bawah omongan
Kamari mah wing mah ngalakeun sawah. Kamari memang hujan, nah itu ngalakeun sawah. Tuh, Kang Dade tuh ngalakeun sawah itu. Alhamdulillah ya. Boga santri teh nama boga ngalakeun sawahnya. Ngalakeun sawah sakotak leutik mali bejakeun panjang lebarnya. Jadi adik sadaya urang ziarah ya. Terutama ka guru urang nih ya, ka guru urang. Insyaallah barokah. Lamun ilmu barokah, insyaallah urang moal usahake moal capek. Duit ke nareangkeun teh kan urang ngaji duit ke nareangkeun syarat kudu geus sareangkeun. Lamun urang yang ditelen ku duit, urang kudu nyimpen duit, ditareangkeun kudu boga. Moal mah capek syarat, urang ka guru mahabbah. Ka guru mahab, mau boy memblong ka guru teh nya. Itu. Alhamdulillah urang aya ide kieu teh urang bisa silaturahmi tiap bulan. Bisa orang ziarah kan jadi guru, intina orang hoyong berkah dina ilmu, hoyong manfaat, sebab ya minimal atau orang ngamanfaatkeun ilmu teh di wilayah satu dia teh anu diaos ieu manakib teh eta hadir sadaya keneh papatah akar teh dieu anu cepet dikabul mah urang ngapalkeun kitab manakib sebab eta mah langsung kontan dibayar. Menang orang teh parawanten menang ya amal sedang bakal kaji nu maca biasa diulit tan lumayan yang biasa balear doangnya biasa balear lumayan harapkeun santrinya eta mah mujarab eta nya manakibah bab eta manakib teh adalah perjalanan sultan aulia Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Qodasojid. Alhamdulillah urang masih kena sunnah lamun daerah Ciapus maka itu tos ieu teh tadi baru mahnya anu Arabna ya di Jalur Mani ya apabila musafir anu Sundana musafir lain leungit aya sebagian keneh da sami eta oge urang yang penting urang sebagai ahli wal jamaah unsur kalur mapai tampaknya urang para sepuh para guru urang sadaya supaya ulah putus arapalkeun eta kitab manakib sebab eta mah kitab manakib benar-benar kapenting hasilna kalabuana bisa ditungguan ku asepati kuli sakitu wae hapunten kasuhun akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun ka Pak Ustaz, mudah-mudahan anu disampaikan barokah kanggo urang sadayana. Selanjutnya kami persilakan Pak Ustaz saat ini waktu dan tempat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Yang saya hormati para guru, para kiai, para asatidz yang alhamdulillah pada kesempatan yang baik ini kita senantiasa hadir di mahfalah atau di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan kumpulnya kita di sini senantiasa ada dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan yang sangat saya hormati Sayyidina Al-Mukarram guru kita Kang Haji, mudah-mudahan kita doakan beliau selalu sehat, panjang umur, diberkahkan rezekinya, diberkahkan umurnya, dan mudah-mudahan ditambah kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Salawat dan salam semoga tercurah dan terlimpah kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, dan para tabi'in tabi'at ila yaumil qiyamah. Hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah pada kesempatan ini kita masih diberikan panjang umur, sehat walafiat, sehingga di siang hari ini kita masih bisa melaksanakan perkumpulan alumni atau bersilaturahmi sesama saudara atau sesama teman para alumni. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insyaallah para jamaah rahimakumullah, alhamdulillah tadi kita sudah membaca ratib, baca sholawat dan lain-lainnya. Mudah-mudahan dengan pembacaan ratib, baca sholawat, tahlil, tahmid, mudah-mudahan orang sadayana menang keberkahan. Oke, mudah-mudahan kasadayana alumni baik anu hadir maupun anu teu hadir dina siang ieu, mudah-mudahan anu hadir khususna oge umumna anu teu hadir itu mungkin anu teu hadir meureun istilahna aya halangan kitu nya, lain ku teu hayang meureun pastina kitu nya, abehan oge hayang pergi anu ngaranna komo ayeuna urang geus kieu mah kitu nya. Itu kadang-kadang aya keperluan antara aya kebutuhan anu mendesak gitu, seperti ke minggu kamari si abdi oge sebenarnya tos muih kan dia taat aci beundeui ke Cileungsi teh eta pas dongkap ka Cileungsi teh berangkat ka dieu teh aya nu maot gitu Pak. Jadi urang teh kabedak gitu teh waktuna, jadi teh jadi ka dieuna gitu. Menang bae harita amplop menang gitu. Hadirin para jamaah sadayana si pribadi semua ngaji itu ngaji nanti bisa. Wah itu kan masa terdekat dia rada bahula tuh cuma ngusung. Tara ngaji ulin bahaya maksudnya gitu. Tara ngaji jadi ngaji nama tidak bisa gitu. Namun alhamdulillah sarajan istilahna bari sorogan anak sapinah doang itu sapinah jeung julumiahnya maksudnya urang. Itu sorogan ge sok ka pengupen. Nah alhamdulillah tak guru eta pengupen kita Mang Sari apa terus sorogan kali itu. Gitu alhamdulillah. Gitu. Jadi sanajan bari istilahna urang boga ilmu saeutik insyaallah lamun ku urang dimanfaatkeun kitu nya eta sanajan bari ilmu saeutik insyaallah jadi ilmu urang nambah. Jadi si pribon imam moal kadinya teh pengalaman wae gitu urang. Atukeun pikiran, tukeun pengalaman. Ayeuna si pribados teh ngabungkeun istilahna cicingna di Cileungsi. Itu di Cileungsi. Padahal hari ngaji mah teu bisa gitu dengan ngalaman pernah gitu di dieu ngaji, pernah di Kobok gitu. Encok guru betul pernah gitu ku almarhum guru urang Al-Maghfurah akang itu bene ayeuna urang cenah rek mau marah ka mana wae ge cenah bawa ilmu gitu tah. Amanat ti guru rek lumpat ka mana wae ge urang cenah cicing di mana wae ge bawa ilmu gitu sanajan urang ilmuna saeutik gitu misalkan. Bawa jeung manfaatkeun. Alhamdulillah ayeuna di Cileungsi sanajan urang teu boga ilmu tadina kitu nya. Ilmuna saeutik gitu tapi lamun urang ayeuna bener-bener itu amanat guru urang dipake kitu nya dimanfaatkeun alhamdulillah. Atuh lamun tiap ayeuna cok kasarna kitu si pribadi di Cileungsi mah ajenganana kitu. Padahal teu bisa ngaji tapi jadi ajengan di Cileungsi ayeuna alhamdulillah. Nyungkeun doana kasadayananya itu mudah-mudahan si pribadi ieu sing barokah itunya cicing di Cileungsi. Oke alhamdulillah yang nyuhkeun doa ka sadayana deui si pribados oge di lembur ti dieu pun putra ayeuna teh keur ngadamel keur ngabangun istilahna majlis gitu sareng kobong itu mudah-mudahan si barokah oge si digampangkeun kitu nya. Sakitu wae mudah-mudahan dengan kehadiran urang sadayana di dieu mudah-mudahan urang sikeng kabarakahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu kami akhir wa billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ka Pak Ustad
Untuk selanjutnya waktu dan tempat kami persilakan ke Pak Ustadz Oman. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anu qasim abdi dihormati guru urang sadayana nyaeta Kiai Haji Munawar. Anu mudah-mudahan ya guru urang sadayana seueur doa seueur barokahna kasih abdi oge ngiringkeun ayana ngadoa. Mudah-mudahan ya guru urang sadayana dipasihan umur anu panjang anu barokah, sadat keturanana sehat walafiat saroleh, sareng mudah-mudahan selalu dipasihan keistiqomahan dina ngajalankeun agama Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah dina kesempatan anu sangat berbahagia urang sadayana syariat setiap bulan diayakeun ayana ajang silaturahmi diisi dengan ayana hadiah zikir, dengan sholawat, dengan berbagai macam zikiran yang syariat. Hakikat memang ayana ku Allah Subhanahu wa taala urang sadayana dikumpulkeun dina ieu tempat dina kesempatan. Mudah-mudahan perkumpulan urang sadayana ieu di dunia nepi ka akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ustaz, para saderek, para rencang ragan simak lima ya ngan syukur saja Mang Dodi, Mang Hisamnya sareng sade Mang Usuk. Kitanya alhamdulillah kitanya perwakilan anu pada almah kerteragan abdi teh kirang langkung aya 40 orang. Ya. Alhamdulillah anu hadir ya aya perwakilan di Mang Dodi di Mang Isam, si Abdi sareng aya Mang Usuk. Ya. Alhamdulillah ya si Abdi oge ya muji ayana kitu kaya mah kitunya sangat ayana kurang mendukung, tapi dengan niat anu kenceng ya alhamdulillah si Abdi tiasa ayana ungkap ka dia dengan niat ayana silaturahmi nya ka guru, silaturahmi sareng para ayana ustad, para kiai sareng para sarek sadayana sakali. Mudah-mudahan barokah silaturahmi Allah Subhanahu wa taala masih panjang umur sareng ayana masih ayana keberkahan dina rezeki. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para sadaya-sadayana nya sebagai ayana kata-kata ayana silaturahmi di Simabdi nya di Simabdi ngan syukur ayana hiji nyuhunkeun didoakeun ka para sadaya kiai, ka para sadaya ustad, ka sadayana sadere, ka para santri, terutama ka guru Simabdi nyaeta Kiai Haji Munawar sareng ayana Bapak Uyan ya sareng sanesna nyuhunkeun doana ya sing abdi
hiji dipasihan umur anu panjang anu barokah, dipasihan ilmu anu seueur anu manfaat, sing dijadikeun ayeuna jalmi anu saleh sadaya keturunan abdi oge, nya sing ayeuna didamel jalmi anu saleh terus salehah, sareng nyungkeun doana nya ramasim abdi nya oge alumni di dieu nya kurun sabaranya Kang anu kadang teragam kadua kadilu apa kadilu bang nanya gitu jadi teragam itu almarhum bahukar nah gitu kadua kadilu kaya nanti pas enak ngantunkeun ayeuna dunya ngaramat si abdi teh anu jenengan nyata Bapak Sujai Bapak Ahmad Sujai pas ngantunkeun dunya kirang langkung ayeuna 1 tahun lah ya 1 tahun anyar keneh ayeuna haul nyungkeun doa kasadayana mudah-mudahan ya Rama Simabdi selalu aya dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala amin dihampura sadaya kasaran jeung dosana dilakeun alam kubur dicangkeun di alam kuburna amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu ti abdi nya sebagai anak itu nya serta saena kabungah lah gitu nya kirang langkung nyungkeun dihapunten hadanallahu ya kum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nuhun ka Ustaz Ahmad, mudah-mudahan sedayana dikabul Allah Subhanahu wa taala. Untuk selanjutnya waktu dan tempat kami persilakan kepada Bapak Ustaz Sanadi. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Tibayun ka pamarsa dulu orang sadaya nyata Syekhul Quran Pak Haji. Mudah-mudahan anjeunna masih panjangkeun yuswana balik kaya sehat walafiat dipasihan kekuatan kangge istiqomah terus ngajaga sampai mudah-mudahan masih di taluasan ketina rizki Allah subhanahu wa ta'ala apapun beribadah di keuangan alumni angkatan tahun 80-an seputar abdi bapak itu angkatan tahun 80-an mereka 90 mudah-mudahan ayat tina istiqomahan masing-masing di nomor masing-masing anu pribadi dihormat para alumni angkatan tahun 70-an ila aspal kahanap kadituna sami mudah-mudahan kami istiqomah di nomor masing-masing kangge siar agama Islam anu tos diamanatkeun ku sepuh kuburuna anu beribadah di hormat alumni angkatan tahun 90 ila akhlak kaluhur kadituna mudah-mudahan sami tiasa istiqomah di lembaga masing-masing kangge melaksanakan syiar agama anu tos diamanatkeun ku guru urang sadaya. Alhamdulillah wa syukurillah sami muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala karena urang sadayana tina dinten ieu bulan Sya'ban sabada deui urang sadayana bade menghadapi kana bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan urang sadayana dipasehan panjang umur pasehat kuat sing urang tiasa ngalanakeun saum tina bulan Ramadan. Salawat sang salam mugia didugikeun ka junjungan urang sadaya dan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah rahimahumullah, nu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana kalebet kana hadis
man kharaja fi talabil ilmi bahwa fi sabilillah hatta yarji'a sajama anu kaluar ti bumina masing-masing menuju kana tempat ilmu bahwa bisa sabilillah maka ayatina sabilillah ayatina jalan Allah maka benernya nek ngalaksanakeun tolak ilmu teh berat soalna itu bahasana atau kalabat kana sabilillah hatta yarji'a tapi kembali ke itu kalimat ya hatta yarji'a ada huruf hatta pakai huruf hatta lamun kama ibaratkeun kana madahal ana aku samaka hatta roksaha abdi ngadahar kana laut hatta rok sepikang hulu dahar tahu kayak gitu hatta teh ya huruf hatta teh gitu hatta roksaha sepikang hulu nah kalau teh berarti saya hiji teh jeung hulu di dahar eta karena kanikcakan kana eta hadis markina tolak ilmu ieu anu kacida pentingna anu bisa ngangkat derajat ka urang sadayana anu memang tos dinasikeun nya ka Allah sareng rasulna Allah kakum baheula naik ngangkat ka Nabi Adam dijadikan khalifah kan di ilmuan heula nya wa allama Adam asma kula summa aradahu alal malaikat supaya urang teh jadi manusia anu mulia dari jamaah anu mulia sehingga tina muqaddimah takdim muta'alimnya alhamdulillah padolaban ada bil ilmi wal amal ala jamil alam padola diunggulkeun dimuliakeun diluhurkeun derajat bil ilmi jeung amal ilmu sareng amalan eta tos dicontohkeun ku Syekh Abdul Qadir ala jami'al bisa ngarengkeun ka alam-alam sanesna terus dicontohkeun ku wali Syekh Abdul Qadir nya bisa ngarengkeun malaikat geuning tadi tina mangkobat nya mangkobat nu barat nya tina manakib keun ngarebut ruh bujangna pan direbut geuning padahal eta keun dibawa ku malaikat padahal kan malaikat anu sangat mulia tapi kan tadi ala jami'al alam bisa ngarengkeun alat ini bisa ngarengkeun alam-alam bisa ngecek alam terbukti nanti si Abdul Qadir bisa ngarbut ya bisa ngarbut ruh anu keur dicarat kumala ika eta ciri eta direbutkan dengan ya eta berarti kan mulia gaduh ilmu teu diamalkeun ya demikian sehingga guru urang marantok ya gitu aya eta urang teh kitu seputas kitu ya para jamaah sadayana malah cek guru orang dengan Imam Sibawe ya anu kadung ilmu itu diamalkeun baheula guru orang kabejakeun Imam Sibawe pupus disual ku malaikat man rabbuka wa man nabiyuka cek malaikat munkar sareng nakir anu nanya cek Imam Sibawe kikeuraan sia nanya ka eta manaon nah cek Imam Sibawe eta malaikat teu bisa ngajawab ya teu bisa ngajawab eta anak anu ayeuna eta malaikat ge unjukkan ka Gusti Gusti cenah itu hamba Gusti Imam Sibawe ku abdi sakumaha tugas abdi naros ka eta mayit ku abdi ditaros man rabbuka wa man nabiyuka kal kamali kerjana ka abdi eta manaon eta hamba kaula kana diberi ilmu teu diamalkeun sehingga boga kamuliaan sehingga tadi Imam Sibawa bagi kaya kan tadi hudangkeun ke cenah malaikat tong diudangkeun ke urang hudangkeun ke urang hudangkeun anak ke di mana poe kiamat di mana datang kiamat dihudangkeun sadayana makhluk manusia tadi dinya tadi Imam Sibawa tenang we ayeuna maot teh ya tadi kan ku malaikat datang kiamat tata kabaluhan kamu ya akan seperti itu yang berharap geuning aya harapan orang sareng sepuh urang para hadirin jamaah sadayana sepuh urang masukkeun ka pesantren urang supaya kedua harapan guru urang jeung ada di urang supaya urang teh kadu geuning pun alimah aw muta'alimah aw sami'ah aw muhibah wala takun bisa jadi alim jadi muta'alim jadi semua atau muhibah terjadi alim atau jadi tadi tang muta'alim belajar deui terjadi muta'alim
orang terjadi samian anu sok ngadengekeun ngaji deui seperti orang terjadi samian muhibaan ada muhibaan teh jalma anu cinta ka ilmu sareng alianmu lamun teh mati itu ya si babay teh hadir tina pertemuan ya gitu beri ican mau hadir kana pertemuan dan gaduh urusan ngan ieu ye mere ongkos tah eta mere ongkos tah eta muhibat sanes kitu nya muhibat teh anu cinta karena ilmu sareng ahli ilmu di mana-mana urang ngagaduhan kepentingan tina pertemuan atau mere ongkosnya kan berangkat ka ieu kitu tah eta kasukana muhibat teh kan harapan orang tua kita dulu ya sareng harapan guru urang seperti itu ya minimal kata teh urang teh jadi muhibat anu seperti itu ya bahwa tata nyirikeun karena kamuliaan urang dibandingkan urang pamuliaan ke ilmu yang urang mulia boga ilmu teu diamalkeun lamun boga ilmu teu diamalkeun kan seperti tangkal buah teu buah ilmu bila amal kasaja bila sama lamun ilmu teu diamalkeun seperti tangkal buah anu teu tangkal teu buah. Lamun kan boga tangkal beuteuh teu buahan, boga 10 hiji teu buahan, atuh akhirna dituar dibeuleuh. Atuh dibeuleuh nya kitu urang boga ilmu teu diamalkeun, atuh bakal dibeuleuh. Ya, dituar. Eta bagus keneh. Bagus keneh dijadikeun suluk, dijadikeun kayu. Eta urang dibeuleuh seperti itu. Kemudian ya kemudian harapan-harapan urang jadi tina sukatna urang sadayana emang dianjurkeun urang sadayana mencari ilmu tujuanna supaya urang menjadikan jadi jalma yang anu ngagaduhan kamuliaan dan urang dibanding jeung satu urang mulia tapi urang teu ngagaduhan ilmu teu bakal diamalkeun gitu. Kadang-kadang kan urang teh mulia keneh ya lamun urang boga ilmu bari teu diamalkeun komo lamun teu boga ilmu cek kenapa dipencit dibawa ke pasar dijual laku tapi lamun kuring dipencit dibawa ke pasar pek jual anu mau moal kan eta kan nyirikeun mulia keneh jeung urang lamun urang boga ilmu bari teu diamalkeun jadi urang teh mau aya hargaan sanajan bari urang boga ilmu tapi lamun teu diamalkeun eta kamuliaan sebagai manusia yang nggak ada mutu yang mungkin sakitu yang anu kasangakeun mudah-mudahan eta urang sadayana kerjasa mudah-mudahan urang sadayana keur belajar urang belajar mudah-mudahan daena makomo nya lamun jadi undang-undang da teh kudu boga sertifikat eta lamun jadi undang-undang ya mata kita tukang haji urang teh lamun bagus layak tadi besi sertifikat gitu. Besi jadi undang-undang ku pamarentah da itu kan kudu ngagaduhan sertifikat itu bukan sertifikat kan teu menang dakwah bener teu menang dakwah mungkin cerita mudah-mudahan aya manfaat amin ya Allah mudah-mudahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan disampaikan kangge ulang sadayana. Untuk selanjutnya waktu dan tempat kami persilakan kepada Ustadz Babay. Waktu dan tempat dipersilakan. Kalila baik. Kalila. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil dari empat dia aya anu jadi ngerti. Alhamdulillah urang tiasa kumpul riung baik kawannya bina
mahfal anu mulia, mudah-mudahan ka Allah dimuliakan, amin. Amin. Kita ka guru urang kadang ngaji kan disiplin pada dihormati, mudah-mudahan ka Allah dimuliakan. Kakang Royani atunya sebagai kasepuhan di antara rek-rek urang beunteun. Da ayeuna mun ti tadi oge ieu moal cacahan ngaji da teu bisa. Itu. Hiji tadi Kang Sanadi geus, Kang Kus geus, ieu asana rek-rek ngaji kabeh eta. Tukang nyolong rambutan kabeh. Gitu. Jadi ngaji deui kan urang aya hiji kalimat urang baca saeutik asana lamun teu salah jeung kamu yang imawani nama aya guru. Jadi lamun salah ge aya jeung nyarane. Gitu. Ya. Dan rumah tarik Gitu. Hayatul insan bil ruh wa hayatul ruh bil ilmi wa hayatul ilmi bil amal wa hayatul amal bil ikhlas. Sakitu we urang heula ada teh nya mau ieu terus nama. Hartina da ieu masatri kabeh ieu mah cenah naon arek guguru ka saluhureun, arek sorogan ka sasama, arek mapatahan ka jelema budak leutik, da budak leutikna kabeneran. Jadi pagahan gitu. Tanya. Pertama tadi hayatul insan biruh. Hirupna manusia teh nyaeta kuruh. Itu. Sebab lamun cenah eta jelema eueuh ruhna eta pae. Ngan aya ruh eueuh jelemana nya ruhna aya jelemana eueuh da geus dipisah. Biji eta itu. Jadi hirupna manusia teh kuruh. Berarti ketika jelema dicabut nyawana, dicabut nyawa tina jasadna, anu paeh teh jasad. Ketika nyawa berarti henteu paeh. Kapalang Kang Sanadi ge tauhid tadi cacahanan atuh kan nyawa ieu ge ditakangkeun ieu ku kiai ge. Gitu. Naon sababna? Sadayana ayeuna oge al-maghfurah mudah-mudahan yang dihampura dosana jeung dijembarkeun jero kubunna. Tah, ayeuna oge al-maghfurah nuju ningalikeun. Naon sababna bisa ngomong kitu? Sebab ayat tadi teh dicabut nyawa dina jasadna. Berarti guru urang ningalikeun ayeuna. Gitu. Ku sabab lain guru urang mah maot teu alim teu naon eueuh. Atuh debangke mah jelemana anak tahunna mah dicabut dipisahkeun lain dibunuh begitu saja kabeh lain. Gitu. Nah, ngan saberesna kitu hirupna nyaeta jasad ku nyawa nyaeta karak kemudian wahayatul aya bisa biru aya hirupna ruh teh nyaeta ku ilmu. Jelema hirup aya ruhan geus hirup jelemana teu boga ilmu arek kecimber teu nyaho maca arek cibening teu nyaho mana cibening rek ka Jakarta ngaprak gitu nya ku sabab teu boga ilmu gitu. Ai ku sabab boga ilmu mah jauh kecil si jadi ustad kan ku sabab boga ilmu nya gitu. Teu boga ilmu mah ada jadi kenektor sabab murah teu boga ilmu mah gitu. Kamu lihat datang ke Jakarta tukang khutbah. Iya dari khutbah aku bubar di Jumat. Gitu. Tak sabab boga ya ilmu. Jeung hirup ilmu bil amal tak cek tadi teh moal hirup ilmu lamun teu diamalkeun. Itu teu beda jelema tamatak salah lamun cari komo santri nu diteangan ilmu gelut salahan naon sabna moal diamalkeun piran nu kawani mah gitu mata hirupna ilmu ku amal lamun sok diarajar ilmu gelut garut cibeton itu tah ya jadi hirupna cenah naon ilmu teh ku amal wahayatul amal bil ikhlas tah eta titik terakhirna nyaeta hirup amal urang nyaeta ku ikhlas lamun geus beres merenah ngetep seueur anu opat insyaallah surga jaminanana amin ya rabbal alamin kitu meureunnya tah lantaran geus teu pika ikhlas ai ikhlas nyata teu bisa jeung nyontok teu becus ngan bisa ngomong doang ikhlas we kitu urang mah. Naon sababna? Cacahan mere kula ikhlas cenah mere kula cenah ikhlas datang di kamang gus-gus aing bar mere ka ditu jeuna saha ikhlas. Yo ka jelema ieu. Geus urang mere jariah ka dinya. Ikhlas urang teh 10 urang nyebut ikhlas. Gitu. Mata hese ikhlas mah lain urang nu bogana aing loba ikhlas mah. Ngan minimal kita berusaha untuk ikhlas.
seperti ayeuna urang datang ka dieu lain hayang ka alam mangajar lagi di Cibeningan nah pas sabaraha ngarenyung gitu nya geus gagah we tah mun hujan teh kahujanan teh mari mangkos lain tidinya kahujanan teh ka dieu gitu ya. Nah jadi eta teh teu ikhlas pokosna mah padahal niatan berusaha untuk ikhlas teh berarti diri ibarat urang miceun di sisi cai can pernah dina gong bicikan iki bareto diilik eta teh cenah ge naon apa aing ngalalat daun ieu teh mangsana di daun kopi bijilna apa cenah ge nu kaluar kudu lauk japun teu plang geus tah eta ikhlas teh contona kos kitu hungkul tah lantaran geus nepi ka ikhlas tah sakitu wae tah sejak 10 menit ieu mah teu bisa gitu ya ngacadur ngomong oge lamun menyebut kiai ka di dieu mah sarua mah sasar gitu tidak gitu da sakitu aya moal tiasa maos panjang lebar hapunten ka sadayana da urang cenah-cenah kaharupan Ramadan mudah-mudahan urang sadayana ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sing barokah jeung bekalna amin ya Allah ya rabbal alamin mudah-mudahan dina nalika puasa urang teu aya hambatan jeung gangguan amin ya rabbal alamin sakitu wae Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Ustaz Babay mudah-mudahan disampaikan bermanfaat kangge urang sadayana. Selanjutnya untuk selanjutnya kami persilakan waktu dan tempat kepada Ustaz Bahyan. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul 'ilma darajat al-ayat. Al-mukarramun para alim ulama wa zu'ama musyrikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak tokoh masyarakat di kampung masing-masing anu simkuring hormat mudah-mudahan Allah dimuliakeun. Simkuring sanes bade tausiah. Kumargi ieu pangaosan teh termasuk penutupan sementara. Penutupan awas kalau salah paham dina dinten penutupan anu kawitna insyaallah bade rame sabenerna daroka termasuk lanjut dengan Kang Sari ini geuningan eta mana teu ada di komor norong di kamar kene Kang Deden Galuh Panyawan tadi pisan bade angkat nyurulu bahkan pada sarang putrana sarang icuna kembali bencana kawin nama Al-Mukarram Kang Ukun alias Kang Jabir telepon bahkan nelpon lagi langsung tuh anak berkiu cenyarannya di kamar jasa kunal nyurulu eta sih aki-aki oge subuh-subuh kene nggak sebagai pakai jadi sing curulu sarua jeung deden tuh urang pasaran emang gitu nih oh ayeuna keur ka dokter gitu ya cetak bapak-bapak dua para sadayana anu kesibukan doa tadi parantos dibahas perkawis Ustaz baik ikhlas jeung sajabat eta mah kelas tasawuf anu rada pangberat-berat lah ikhlas sok rada bingung kalau berbicara ikhlas mah bahkan apa lan anu paling penting ieu urang mah urang murid akal almarhum murid kiai ya sadaya anu penting urang hirup di mana bae tadi parantos diuningakeun kusasan ini
di Cilengsi, alhamdulillah jadi ajengan. Berarti Kang Sarbini hidup di Cilengsi jadi naon? Biang. Ilmu sakedik oge anu paling penting diamalkeun sareng manfaat. Insya Allah hirup di mana baik urang bakal manfaat. Teta anu paling penting urang hirup di mana baik mencari kemanfaatan. Bahwa diri urang teh lain saha-saha memang. Betul. Kudu pandai-pandai lamun kiamat urang mubara, pandailah bergaul dengan masyarakat setempat. Lamun didinya aya pangajian ulah ngajedog. Itu mungkin bener. Kudu daek. Nah itu di antaranya. Atau lamun teh mah gaduh ilmu pengetahuan sumbangkeun ku urang. Insya Allah. Itu tanya aku mari sakitu tah, aku ujung. Sim kuring didandingkeun ieu aya sababaraha anu nembe sim kuring dikenal nya. Punten. Sim kuring nembe kenal. Itu mah urang gitu urang papijahan kenal. Nah urang di antawisna urang ieu mah asana air rehan mah rehan libusnya. Gitu kan. Alhamdulillah gitu kan. Bapak-bapak memang para sadaya kusukeun hormat. Kumargi urang sakedap deui bade sasi saum, kemudian urang bar sakedap deui insyaallah bade ngayakeun haul akbar. Haul akbar. Insyaallah sasi naon? Maju sasi naon teh maju? Hafidnya? Si emut. Hafid pokona aing kudu ka bandar. Itunya. Tapi insya Allah urang ngayakeun musyawarah. Nah ieu kan mudi bakde jumat nih, apa kesobaran kan? Hah? Soalnya sih kuring dia. Astagfirullahaladzim. Memang dina mingguan ieu dugi ka hampir 2 dinten sate acan saya saum rada pada apa degang gitu malam Jumat kapan degang gitu. Jadi kira-kira ya kata nanya apa tos lebaran baik misalkan 2 minggu setelah lebaran kan lebih kan Syawal Hafid bulan Hafid biasanya kan ada akhir kan tanggal 20-an kan lebaran saminggu jadi judulnya kumaha lamun ayeuna masalah waktu seket di WA di grup ya. Adapun tepat insyaallah menurut rencana aya rencana kuring oge kerugi kalau apa oge ka bumi itu anu tos keliling kasih kuring dongak ka bumi insyaallah di pun Allah nyaeta Kiai Haji Sunkawa Cibening 2 tempatna untuk Musa waras sanes di dieu sanes punten sanes supados naon coba supados kiai ulah kangen deh lama gitunya rahasia insyaallah rahasia itu rahasia perusahaan rahasia perusahaan gitunya bios dah kita ngomong bios terus beres nawe datangna gitu ya terus beres datang gitu jadi rawasin gitu ya insyaallah saya sawal deh ya gitu kadua pengumuman ieu pangaosan ieu teh insyaallah sasi sawal oge sakalian biasa teh sakalian musyawarah ai pembukaan pan kiai kudu datang ya gitu di benten waktos insyaallah saya tahu oke insyaallah di WA ngan ulah lami teuing sebab aya selami teh sok kabetahan nya gitu nya sok kagenahan gitu ta ulah sok lami teuing ari parek ngaos mah gitu insyaallah gitu nya antara pertengahan Syawal oge urang buka tetap ari pembukaan mah di pangaosan di dieu nya supaya urang biasa ziarah bersama.
nikmat urang teh biasa ke dasar Kang Haji Acep. Padahal apa kapungkur ya punten lauk sok dicolongan Pak. Da manehna masuur lauk sok dikodang bukan sebulan jelema beungar tuh gitu nya. Lauk non parah. Pokoknya sararaek colongan pasti termasuk manggu. Nah, eta mah sareng manggu. Sawahna di mana jelema naon aku di dieu gitu kan. Nah, termasuk itu tadi kan baik gitu kan. Nah, jadi alhamdulillah gitu ya. Biasa tepat gitu ya, biasa ngobrol sang sadagina, sang berbagai angkatan. Tadi dia dicarioskeun angkatan Kang Dodi cenah. Ternyata kan itu manfaat. Eta manfaat. Yang terakhir yuk. Jadi kiai kan ngagaduhan putra ngagaduhan cita-cita deh. Urang rojo urang. Di antawisna nyata bade ngadirikeun sakola. Ayo. Nah, yayasan. Aku marga sakitu ieu. Wonten ya dulu makan aja acep ya. Komo eta mah ulurna urang dunya. Ulurna dasar ningalian. Sering ningali. Tuh paling ningali we. Itu keuneu saja nama heulana gampang. Nu penting ninga. Tah sakitu nya hatur nuhun ka sadayana anu parantos sumbing nya. Mudah-mudahan amal saya bapak-bapak niat amal tadi tiap ikhlas sok babaik teh mah kita niat anu ikhlas mudah-mudahan janten amal anu sae dikeun sadayana kabuli parantos ya tuh geus menggoda eta wae pan insyaallah urang ikhlas nuang kabul sakitu anu kami atur kirang langkungna disebutkeun billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka mudah-mudahan disampaikan bermanfaat kangge urang sadayana. Untuk selanjutnya kami persilakan waktu dan tempat kepada Abah Yan. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, sallallahu alhamdulillah. Ij'alna min ibadiy syakur. Amma ba'du, puji syukur kita panjatkan kepada Allah. Salawat salam semoga Allah membacakan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad, kepada keluarga, sahabat juga kepada kita semua seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatul fid dunya wa syafaatul ukhra yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Sama-sama kita hormati hadirin hadirin khususil maksus yang guru kita tercinta syukurillah yang berkah menawa sekeluarga. Mudah-mudahan senantiasa dipanjangkan umurnya, diberkahkan keluarganya, ilmunya, diberkahkan perjuangan. Bahkan Allah berikan kemenangan dalam perjuangan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ruddana ruddan jamilan di akhir. Ya Allah, kembalikanlah kemuliaan almarhum almarhumah Bapak Kiai Zulkifli Ahli kepada keluarga. Wa ruddana ruddan jamilan ya Rabb. Italamizi wa talamizan wal muhibbin wal muhibbat. Ya Allah, kembalikanlah kemuliaan guru kami ya Allah Bapak Kiai Haji Subi ya Allah kepada murid-muridnya, pada muhibbin ya Allah, dan kepada orang-orang yang mencintainya berhenti ya Arhamar Rahim. Allah kama ya Rabbi jalla hajil mahda riyadul anwar ma'ahadan mubarakah wa haudah. Ya Allah, muliakan berkahkan ya ma'ad ini riyadul anwar dan sekitarnya. Ya Allah, ijal hadhil qaryah bantar qaryatan mubarakah wa maqala birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Ada satu kisah ketika Pak Ustaz menyimpulkan dari awal guru kita dia ini yang di Jakarta nih nugankan main tukang awitkan ya. Dan kalimat yang diperbaiki ini yang kedua ya yang terkesan ketika komandan tuh Panglima ya ini bahas masalah roh. Yang terakhir yang beramal
Jadi kesimpulan dari kalimat satu ayat. Satu, iman. Kedua, ilmu. Ketiga, amal. AIU. Jadi AIU ini iman, tanamkan iman, istiqomahkan, bahkan tasir iman. Kedua, ilmu. Karena iman tidak akan terarah andaikan kosong daripada iman. Yang ketiga, yakni beramal. Itulah resep itu dijadikan ketiga hasil bagi para dai. Karena orang yang mesti lemur gabenya. Jadi naon anu kudu ayeuna diteangan kurang fal hasib ayasir gitu. Urang teh kudu ngahasilkeun meunang karidoan ti guru. Sakitu loh. Hayang meunang ridho ti guru man wasalahullah wa man qata'ahullah. Ta'limun muta'alim pasal yang keempat bitazimil ilmi wa akhli wa tawqiri. Maka lakukan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Seterusnya, ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berjuang Makkah Madinah 13 tahun lamanya, tugasnya cuma 3 dan yang diamalkan al-nasyru yang ilmi 3. Hiji, apa tuh? Yang pertama, menanamkan tauhid. Hiji tah, karena diulangi. Anu kahiji melak tauhid. Wahada yuwahidu tauhid hidan. Hiji. Nu kadua, meluruskan akidah la ilaha illallah. Karena pada masa itu kaum kafir Quraisy menyembah kepada berhala. Yang ketiga tugas Rasul 13 tahun lamanya. Bahkan paling tercepat di antara Rasul yang 25 adalah Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Allah bin Bihir bin Malik bin Nawdar bin Kinanah bin Husaymah bin Budrika bin Ilyas bin Mudar bin Nidar bin Mu'ad bin Adan bin Ismail bin Hafal ya paling berapa awal wajibun ala insan ma'rifatul ilahi bis tikani. Iji tugas Rasul tadi namanya. Oh ini cenah menanamkan qul huwallah wahad. Anu kadua meluruskan akidah la ilaha illallah. Anu katilu yakni membangun keyakinan, bentuk keyakinan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ketika kita bahkan kita berjuang dakwah, kalau tidak ada keyakinan tidak akan berfungsi. Apalagi sebagai ustaz ketika kita melanjutkan tentang masalah ahli sunnah wal jamaah seperti macaratib, seperti tawasul, seperti jalan. Ketika kita kurang ilmu, kemudian ada yang menghujat, meminta, mencaci, bahkan sekaligus mengusir, kita akan meninggalkan begitu saja. Kenapa? Karena tidak ada keyakinan. Yang ketiga kita pegang wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Nah inilah yang menjadikan momen contoh buat kita. Setiap alim ulama, setiap guru kita yang dilakukan dulu. Kenapa sekarang sampai ada haul, ada manakib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani? Itu adalah perjuangan yang begitu capek, Allah ngerti, bahkan yakni ancaman. Tapi ketika sudah ditanamkan kalimat Bismillah, insya Allah akan datang kalimat Alhamdulillah. Tapi sebelum Alhamdulillah maka ada kalimat Subhanallah, Allahu Akbar. Ada rintangan, cacian. Yang pertama datang fitnah, yang pertama datang ujian kepada para pejuang agama. Ketika Rasul menyampaikan fitnah rajul salasa, tangan dikit, bakal timbul ujian ke pejuang agama. Pertama berdatangna min ahliha, ti anak, ti pamanikan, sekeluarga. Hiji. Kedua, wa malihan dari harta. Jadi sedikit saudara, ketika guru kami yang bikin pesantren setelah maju, bahkan banyak dia sekaligus santrinya diusir mentah-mentah. Min malihan. Seperti mana guru kami yang ada di Manes, Abah Haji Edi, ketika dia masih hidup ternyata tidak ada yang mengganggu. Begitu dia wafat di Manes, maka majelisnya langsung dibongkar,
dengan adiknya pribadi. Yang ketiga, ketika di samping Syekh Asnawi itu adalah sekaligus satu perjuangan dengan abah yang bernama Syekh Bapak Kiai Yani Asyauki. Ketika dia sudah mendidik anak 40 lebih murid diusir Bimaliha, sehingga pesantren itu dijadikan sebagai kandang burung. Alhamdulillah sampai setahun 2 tahun, alhamdulillah itu abang iparnya pasrah, dipasrahin. Sekarang alhamdulillah sudah penuh lagi. Itu di samping karamat Syekh Asnawi. Itu masih karamat itu bukan yang di kuburan. Sebelum masuk subhanallah, subhanallah. 3, satu tadi apa? Ingetin supaya ada di bawah perjuangan wanasab. Sebab tujuan dan harapan kita ada kalimat si cepot. Kata si kalimat si cepot gitu. Nyawa si cepot? Nyawa si cepot? Hah? Nyata tanamkan di antara pertama nih niatnya hati ada dalam akidah. Di usul fikih, cek di usul fikih kita warakat mensah. Lil wasail hukmil maqasid. Alat yang kita jadikan untuk meraih kebahagiaan, alat yang kita jadikan untuk mendapatkan kemenangan dalam perjuangan. 1, ilmu. 2, harta. 3, yakni berupa yakni kondisi kehebatan dalam otak kita. Min rabbi. Itu adalah cuma alat. Ilmu ini cuma alat. Karena tujuan kita seaslinya ditolabi ridhoillah. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Tujuan asli dan sebenarnya untuk akhirat mendapati ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi tadi untuk hasil ridho Allah, ingat ketika ulama-ulama kita menyampaikan dalam satu yang resepnya atau akidahnya, laulal murabbi ma arabtu kemudian falaulal murabbi ma arabtu rabbi. Lamun ayeuna urang teu boga guru moal kenal urang ma arabtu rabbi, urang teh moal Allah kakuang urang, moal nyaho ka Allah, moal bisa salat, moal bisa cedak urang, moal bisa silaturahmi, maka wajibnya urang boga guru. Wajib boga guru. Kata Rasul, malam yata'allam bila syekh wa syekhu asyaiton. Orang yang belajar pintar, hebat, cerdas, tapi bigoi syekh tanpa guru, wa syekhu asyaiton. Nyokot kan Kanjeng Muhammad tidak punya guru. Bahkan Nabi Allah, Nabi yang lain seperti Musa, Nabi Nuh enggak punya guru. Punya, siapa gurunya? Langsung malaikat Jibril alaihis salam. Subhanallah. Jadi hasilnya di dalam ta'lim ta'lim, yakni pasal yang keempat yaitu wayan bagi talibil ilmi an ta'zimal ilmu wa tawqih. Penting di mana wajib, yang bagi indigo di mana wajib. Subhanallah, di mana wajib jen wajib kurang. Nah, terus apa sih dibentuk semacam itu supaya menjadi abdan syakuro, menjadi hamba manusia, hamba Allah, menjadi hamba yang bersyukur sakitu. Naon si hartina syukur? Syukur we. Hartina syukur sarful abdi jami'an. Sarful abdi jami'an lil mun'im alma bi ajri. Nasorupkan aina orang bersyukur karena bisa mata bisa ningali, maka ditinggalkan karena silaturahmi. Bersyukur yang dipuji oleh Allah diberi harta, maka harta kita infakkan di jalan Allah. Bersyukur diberikan kewibawahan, yakni jabatan, maka syukur sarful abdi jami'an dimuna'in. Eta ngaranna syukur supaya jadi abdan. Oh, urang mah syukur alhamdulillah ngaduakeun ka guru da jauh. Geus urang mah geus pokona mah cinta teu bisa, Bung. Enggak cukup sama macam itu. Tidak akan keluar kalimat orang yang diberikan lupa harta. Kata Rasul, "Man qasamalun min sadaqatin fi sabilillah wal yazad." Kalau kita diberikan amanah lewat harta oleh Allah, sarful mal li ajlihi. Kita diberikan ilmu oleh Allah, sarful abdi ay ilmihi, beri karidon aing cik Allah kunaon ku ilmu anu disibikeun ku aing ka dia cik Allah.
mah terbuka ilmu, uing mah bodoh, tapi uing mempunyai kewibawaan. Berikan dengan aing. Itulah surat Innal ladzina amanu syirul mu'minina bi amwalihim wa anfusihim aqyamu darajatun indallah. Orang yang membeli surga anu balikna Allah urang anu dagangna hargana surga. Subhanallah. Nah urang teh cek Rasul mana kosomalun ma orang anu urang opo malun harta min suraqatin anu disedekahkeun fisabilillah di jalan Allah. Ia orang boga duit, ia orang boga cau, ia orang boga pare, sedekahkeun kabeneran. Misalnya di tempat yang aya peringatan PHB, aya maulid Nabi, Isra Mi'raj, nuzulul Quran, bahkan lain-lain seperti silaturahmi. Apa kita kemampuan? Bukan kita apa yang aku ambil dari persatuan itu. Yang paling hebat adalah apa yang harus aku bantu sehingga aku bisa membantu, yakni meringankan beban yang ada di situ. Itulah manfaat. Jadi arti ketika kita biasa kieu, jangan jauh urang andaminan, ada aya silaturahmi haul dari masuk minam, maca Quran teh ngadoakeun ka orang tua tidak nyambung. Kata Imam Syafi'i, ketika kita mau boga ayeuna buah cau anggrek bari bagus, maka cek Imam Syafi'i ayeuna anjeun hiji nyieun lobang nu gede. Kedua, aina neangan bibitna dua bagus. Anu katilu, aina pinuhan eta kusnubuk tan dieu teh silomang teh. Kakarak tidinya ku anjeun ayeuna masuk ayeuna teh doa bismillah subhanallahi al-ba'isi luwaisi eta jampe papelakan di Mang Haji Sahih. Makana Mang Haji Sahih pada lusen lah cauna. Geus teu percaya ayeuna alumni datang ka Imah Abah. Tembok pelak cau teh nawah. Pinuh kabeh. Di meli dekat imah tapi ada sejalan bangsa Seribu tangkal aya doana. Namun sebab dipakai eta doa tina tangkihul qaul subhanallahil isil warisi. Urang lamun ayeuna teu boga guru moal disamacap. Tak sebab itu hormat imul iyakeun guru urang nya. Guru urang tidak terlihat dalam pandangan mata tapi dalam hati tetap. Kenapa? Ketika guru urang jalma soleh, Allah inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayati dunya wa bil akhirah la tabdila kalimatillah dzalika huwal fawzul 'alim. Malah disambung dalam surat Al-Baqarah, wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tashurun. Jangan sekali-kali kalian bahwa guru kita almarhum al-maghfurlah Bapak Kiai Haji Sugi itu wafat. Dia tidak berahya, Al-Quran loh yang bicara. Berahya walakin la tashurun. Tapi hidup, tapi kalian tidak pernah memikirkan. Subhanallah. Yes, asupkan hadis. Tawaran ke Allah. Disebut hadis kursi. Apa sih yang disebut hadis kursi? Hadis kursi ialah kalamullah. La yuktabu bil Quran wala yusurah bil Quran, yang tidak tertulis dan tidak tersurat dalam Al-Quran tapi tersirat. Justru yang paling cepat, yang paling langsung adalah hadis kursi Allah kepada Rasulullah sallallahu tanpa melalui bila suatu di malaikat Jibril, saudara. Nah ketika itu kata Allah, jamaah orang soleh, ya ruhas soleh, wahai ruh orang soleh. Guru kita soleh atau tidak? Soleh atau tidak? Bapak kita soleh atau tidak? Ibu kita soleh atau tidak? Andaikan ibu kita tidak solehah, andaikan bapak kita tidak soleh, tidak mungkin kita duduk di majlis yang barokah, saudara. Walaupun sama orang lain, orang tua kita dikecilkan, orang tua kita direndahkan, jangan sekali-kali kalian merendahkan orang tua. Dan sekaligus untuk mencetak anak kita, jangan sekali-kali kita merendahkan kita. Awas, hati-hati sebagai orang tua. Mana mantus pintar, bapak itu bisa nanam. Udah timbulkan siasat, pikiran yang cerdas. Ketika Nabi Sulaiman berikan kecerdasan Bapak Sulaiman hukma wa ilma wasahhal nama Daud al-jibal bisabihna wa tarawakunna baik. Orang soleh dengan ini supaya kekuatan waktu dirobak hatta yatikal yakin. Cek Allah, ya ruhas soleh wa roh orang soleh, silahkan kamu memain ila sama ke langit kami sama. Langit 1, 2, 3, 7.
silahkan kamu bertemu dengan Nabi Adam, Nabi Musa, Idris. Silahkan wahai roh orang soleh. Ini guru kita. Bayangkan, ketika kita sedang bicara, maka tikahkan bicara ini dengan amalia. Itu kalimat nikah. Gitu. Yang kedua, kata Allah, ya ruhas soleh, ambil apakah kamu mau jalan-jalan silaturahmi di bumi, ke anak kamu, ke anak murid kamu, ke cucu kamu, bahkan kepada orang yang muhibin kepada kamu, bahkan orang yang sudah tidak ada, tapi ada yang masih hidup, minal ahya wa ilal amwat. Maka guru kita ini ada, saudara, di depan kita, di belakang kita, warohu min amri rabbi, bahwa roh adalah urusan Allah, bukan urusan kita, saudara. Maka roh itu adalah kekuatan. Maka dalam hadis, ruhul jihad, ruhul ta'at ibadatillah. Anu katilu, Gusti Allah, ruh jalma nusuk. Apakah anjeun ayeuna arek mafil kubri, arek dia moe dikubur mana? Cicing henteu ka langit, henteu ka bumi, henteu lempangan di bumi, cicing di kubur. Begitu dibacain tadi tahlil, dibacain sholawat subhanallah, maka langsung tembus ke kuburan almarhum al-maghfurlah Bapak Kyai Haji Suki. Mudah-mudahan senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dia nyampailah pemberian dari Allah melalui bacaan tadi, membuktikan anak-anak yang soleh. Lalu apa? Satu pertanyaan yang akan terjadi daripada kelompok-kelompok yang lain ketika kita dakwah di tengah-tengah yang kota besar, ketika kita dakwah di luar kampungnya sendiri, bahkan yang hadapi kita bukan hanya sebangsa kita, saudara. Apa yang terjadi? Apakah bisa sampai? Kenapa? Karena itu sudah meninggal, kita masih hidup. Satu, itu yang menjadi kealasan. Kedua, kenapa tidak bisa sampai? Karena jauh. Kita di Ranca Barat, sedang guru kita di Sembandar Garut, di Singapura, Malaysia, Madinah, kota atau di Makkah, dimanapun. Apa jawabannya? Ada Rasul menjawab kesenangan dan kita bina husani. Karangan Ibrahim al-Maghfuriyah, madhabnya Ahmad bin Syafi'i, kemudian Torekat yakni Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, dan dilangsungkan oleh hadinya Syekh Al-Alim Al-Ahmad bin Muhammad bin Ahmad al-Ghazali. Jadi mempunyai adalah adik kakak. Itu adalah orang tuanya sangat miskin, cuma hanya pedagang katun. Tapi ketika dia melihat ada orang yang sedang dakwah, ada orang yang sedang baca Yasin, dia selalu mendoa, ya Rabb, kalau memang aku sudah ditakdirkan oleh Engkau, aku tidak bisa baca Quran, aku tidak bisa dakwah, aku tidak bisa menyampaikan keindahan ayat-ayat-Mu, tapi ya Allah, aku mohon ya Allah, berikan kepadaku anak ya Allah seperti dia. Itu bapaknya Imam Ghazali, saudara. Ketika melihat orang yang baca Yasin, dia tidak bisa baca Yasin, dia menangis dan mendoa, ya Allah, berikan aku seorang putra atau putri ya Allah seperti dia. Puluhan bahkan ratusan. Bukan beda, kita sedang beda. Begitu melihat orang yang maju, kita iri. Begitu kita melihat yang ayah santri langsung pesat, kita malah menghalang-halang. Itulah perbedaan. Maka disitulah diberikan anaknya yang pertama laki-laki, maka diberikan nama oleh ayahnya siapa? Al-Imam, subhanallah, waliullah, ahli hukum sedunia yang disebut Syekh Al-Alim Al-Alamah Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Paham kira-kira? Yang kedua, dikasih lagi adanya. Maka adanya Imam Ghazali itu namanya Al-Alim Al-Alamah Syekh Ahmad. Tadi Muhammad, kakaknya, adiknya Syekh Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Ini dua-duanya semua adalah sebagai imam dunia, saudara. Maka disebut min ahli thariqatir Naqsabandiyah wal Qadariyah wasatirah wal Qibtiyah. Itulah maka dimasukkan seperti kita tadi baca yang di thariqat Haddad al-Aqs. Subhanallah, walaula al-murabbi ma araddu rabbi. Jadi iman satu, kita keimanan. Yang kedua, yang ditambah ilmu. Yang ketiga beramal. Insyaallah iman, ilmu dan amal ini kita akan dipertemukan dengan jaminnya Allah. Janji Allah dalam surat Al-Kahfi 110, "Man kana yarju liqa rabbih." Barang siapa yang mengharapkan
ingin bertemu dengan jamilnya Allah, lakukan dua hal, saudara. Pertama, falyamal amalan sholihah, perbanyak amal sholih. Kita silaturahmi amal sholih bukan? Kita ngasih akhir amal sholih bukan? Kita duduk di majelis salim amal sholih bukan? Ketika kita memberi senyum salam amal sholih bukan? Masya Allah, kalimatun thayyibah qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatawahhad. Ketika kita memberikan assalamualaikum, ketika kita mengucapkan alhamdulillah, bismillah, itu adalah ucapan thayyibah, kalimatun thayyibah. Khairun, lebih baik daripada sedekah yatawahhad. Ketika kita mere sedekah, mani bebejakeun tadi cek saya. Dibebejakeun, urang mere anu eta ya tau hal ada. Diomong-omongkeun ka batur. Lebih baik kalimat bismillah alhamdulillah disebut qaul ma'rufun khairun min sadaqatin yatawahhad. Subhanallah. Mudah-mudahan 3 resep ini yang Abah sampaikan. Pertama, kita tanamkan tauh wujud kidam baqo mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayasama basum kalam qadirun muridun sami'an basirun mutakallimah. Satu. Yang kedua luruskan akidah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka diujungkan oleh ulama salaf, ulama khalaf, kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa bihan wasal insyaallah minal amin. Kita membela hidup karena kalimat thayyibah dan insyaallah orang meninggal beserta kalimat la ilaha ketika dibangkitkan dalam kubur insyaallah disatukan min ahli la ilaha. Yang ketiga wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Yakinkan kamu ketika beribadah, hilangkan sifat ragu, hilangkan sifat benci, hilangkan sifat hasad, disebut runtah. Nyawa runtah Bapak? Nyawa runtah nyote. Lamun di kamar urang aya runtah sok betah teh. Dipicen teh. Ieu di samping majlis aya runtah dipicen tara. DP pencentah runtah ieu teh urang teh yang membersihkan hati. Membersihkan wadawamul qalbi khamsatun fatilawatun bitadaburil makna walil batnil khala wa qiyamul laili wat tawaddu'i bis sahar wa mujalisatul ulama ilmu doa. Itu adalah obat ngubaran roh urang anu panyakitna jadi supaya leungit. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Terakhir boh eta mah jelema teh beunghar cenah hubud dunya, boh nya teh kieu eta teh beunghar loba mobilan, bahkan usaha loba awas singkahan eta teh teh juhud. Awas, bahasan juhud bukan arti belangsak saudara. Bahasan juhud ialah orang tersebut tidak dikuasai oleh harta dunia. Itu juhud. Memangna Syekh Abdul Qadir teu beunghar. Syekh Abdul Qadir ngabogaan ayeuna toko internet 1000 toko saudara, dan orangnya masih sedikit dulu. Kedua, kita loncat ke Abul Hasan As-Sajili, Tariqat As-Sajiliyah. Imam Hasan As-Sajili, dia hebat, gagah, bahkan rumahnya mentereng. Kudanya yang dibeli dari kuda Maroko, paling terhebat sedunia. Ada muridnya wali Allah, pas datang ke rumah itu Abul Hasan melihat rumahnya hebat, kudanya canggih, hebat dari Maroko. Maka dia goreng sangka tina hate menyating aya wali kutub yakni hubudun. Aya wali kutub hubudun ya. Padahal tadi diucapkan langsung dia asup ka eta majlis, pas asup nyambung hatena eta wali ka wali kutub Abul Hasan As-Sajili. Ternyata ka Abul Hasan As-Sajili hafal. Sini kamu pegang ini aja. Dina kelas urang naik kuda turun gunung tah ieu si cai ulah dipikeun ka ngeplok. Kang Haji keur naik kapal cai ngeplok. Henteu naik kapal sakitu nanyakna teh ngeplok. Ieu cai ulah ngeplok komo lamun tabur. Lamun ieu cai dugikeun ka tabur ku dia, maka bakal tena besok beung sia cek Abul Hasan As-Sajili.
Akhirnya kumaha udah berangkat. Pas berangkat melihatkan air. Sok sieun tabur. Ulah ayeuna tabur ngeplok ulah maka udah datang ke imam. Wahai wali Allah, apa yang kamu lihat selama di perjalanan? Apakah kamu melihat tiada wanita yang cantik? Hente guru. Apakah kamu melihat yakni orang yang macam-macam atau ikan mas? Hente. Kenapa kamu tidak bisa melihat? Karena aku memperhatikan ini air, khawatir air ini tumpah. Nah inilah sifat kita saudara ketika berjuang. Ketika ada orang yakni di Jakarta dakwanya ke tempat-tempat maksiat, ke tempat-tempat pemabukan, kita cuma hanya yakni apa? Ngajarin anak-anak jangan menyalahkan yang lain. Karena di wali itu ada tarekat tis'ah. Beda-beda cara dakwahnya dan berfungsi semuanya tujuannya satu, ilahi anta maksudi wa iqamatu bi'atini mahabbatak wa ma'rifatak. Itulah tanamkan kalimat waktu drobaka hatta yakin surat Al-Luqman. Masya Allah. Makanya yang ketiga yakni Syekh Junaid Al-Baghdad. Syekh Junaid Al-Baghdad salah satu yakni murid dari Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dia mempunyai toko mas 1000 toko saudara. Beunghar teu? Ulah jauh teh lah. Emangna Abu Ya au cicil mok teu beunghar. Abu Ya nyatiatan teu beunghar. Ngan kabeungharanna yakni tidak menguasai ibadah ka Allah Subhanahu ai urang kumaha keur balang saktek poho we ka Allah usaha teh boh aya geus susah ada silaturahmi wah ini sibuk ye keur tani wah ini sibuk ye keur dakwah wah ini sibuk keur maca yasin benar apa gitu tadi contoh ini disebut tarekat saudara disebut i'tibar kapa bil i'tibar haja cukuplah ai kapa bil i'tibar haja buat santri apa orang paham subhanallah. Jadi 3 bulan tadi, 1 iman, 2 ilmu, 3 beramal. Insyaallah nanti akan masuk sedekah wa nasru 'abda wa ajjunda wa hazamal ahzab wahda. Ketika kita berjuang ditanamkan dengan kalimat bismillah bahkan dilapis dengan la ilaha illallah akan keluar alhamdulillah. Setelah cacian, makian, bahkan pembunuhan, ingat hasbunallah yang kita baca tadi. Hasbunallah itu keluarnya ketika orang-orang muslim ditakut-takuti oleh orang munafik di Madinah. Setelah keluar beresnya perang Uhud, maka ternyata katanya jangan ikut. Kenapa? Karena orang kafir banyak dan senjatanya banyak, sedang orang-orang muslim sudah pada lemah. Percuma kamu jangan ikut. Maka turunlah ayat itu. Apa jawabnya? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Terjadi perang Badar. Maka orang yang beriman walaupun ditakut-takuti maka dia berangkat perang Badar. Akhirnya apa yang terjadi? Anqalabu bi nikmatin minallah wa fadlan yang surat tabawi Allah wallahu dzulfatin azim. Ternyata tidak ada yang kalah satu orang pun orang muslim ketika perang Badar saudara. Paham kira-kira? Dibaca di surat Ali Imran itu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ketika Pak Ustaz yang ngaji dalam kitab disebut Usbur kitab Pangletikna dibahas almarhum al-Maghfurullah tentang masalah Yahan dan Yamanan. Dia bahas hasbunallah wa ni'mal wakil. Sebab Pak Ustaz masa nanti ke mana-mana ngani diukul. Ngani dia ungkul. Jadi otak jadi dia ungkul tapi kabuka anak gitu subhanallah. Dia ungkul ngaji teh. Ngaji tafsir kan bisa ngaji hadis oke komo ngan ingat dari perkara kola asruhu kola semua kalimatul lahu alifan pasoro kola ingat karena al-kalamu kola bil barakabul mubdo ingat ya ana seperti ro'aitul haqqal mu'allim wa wajibun alam. Jadi alhamdulillah ai kali pada hafal ta'limai insyaallah dah hafal dari mulai pasal ke-1 sampailah pasal ke-2 babiyah sampailah pasal ke-3 tentang masalah mencari ilmu bab ke-4 yang ta'zim bil ilmi wa ahli wa tabi'in salahah. Jadi kalau pengen nanti silahkan. Oh dia pasal sabaraha ngan siap ketika dibaca kumaha cara macam sebab bisa disalahkan. Ia benar maca disalahkan kowe. Ia salah ia maca engke dibenarkan kowe. Namun sebab ia teh fungsi ketika abdi ngaji lamun ayeuna kanjen manis salah tapi ayah hujah maka dicarikan wahyu. Tapi lamun anjeun memang benar tapi teu hujah maka dicarikan wahyu ka abdi gitu. Tambah lagi gitu maka abdi teh fungsi di baledog bahkan disabat dugikeun di baledog ku ieu tah menang askap ieu udah kieu awi menang memang buka pasabasna. Tapi kabelah ieu deukeut uing ieu ngajina gitu. Buat belah
Gitu subhanallah. Ternyata inilah ilmu subhanallah. Walaula murabbi ma'arabdu rabbi. Dan ingat bahwa ruh orang soleh itu tidak meninggal. Bahkan ada tawaran ti Allah, ya ruh soleh, ampis sama, ampil ardi, ampil kubur. Apakah kamu mau jalan-jalan ke langit? Silahkan. Mau jalan-jalan di muka bumi silahkan. Apa mau diam di kubur silahkan. Maka datang Al-Fatihah, maka dijawab kemudian id'al sawaba, kemudian dijawab oleh almarhum. Allahumma ya Allah, ya Allah, ampunilah orang yang telah baca latif tadi. Ka urang ieu almarhum. Itu jawabannya dalam kitab Bina Usaniyah. Egepir ya Allah dirubah. Liman nawara qabli, bagi orang yang telah menerangi kubur. Kemudian wa absiruhum ya Rabb, bungahkeun ku surga eta jalma-jalma anak murid garwa Bina Usaniyah bari ayat ini. Itulah jawabannya. Jadi ketika ada pertanyaan, pertama ausal amla, jawabnya kata Rasul ausal. Yang kedua, nabi amla, manfaat atau tidak, dijawab dua-duanya. Dua masalah dijawab dari masalah ausal wa anfa. Manfaatnya minal akhir wa ilal amwat. Bagi kita yang mendoakan, bagi yang mendoakan. Itulah kehebatan. Ya ayyuhalladzina amanu tawakkalu ilaihi wasiyah wa jahidu fi sabilihi la'alakum tuflihun. Sampai masuk kalimat manzaru aliman, fakana manzarun wa man jarni kan ma'i fil jannah. Maka masuk dilapis, ditebal kata wahadi dengan paku innama amruhu idza arada syai'an ayyaqulu kun fayakun fa'alun lima yurid. Itulah yang kami sampaikan, kurang lebih mohon maaf dan terima kasih. Wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Termohon kabayang mudah-mudahan disampaikan tadi bermanfaat kangge urang sadayana. Acara selanjutnya yaitu kami serahkan kepada guru kita Bapak Kiai Haji Munawar Subki sekaligus menutup acara dan dilanjut dengan makan bersama. Namun sebelum itu saya mohon maaf bila ada kesalahan dan kehilapan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua yang telah meluangkan waktunya untuk hadir di tempat ini. Sekian, mohon maaf dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya waktu dan tempat kami persilakan kepada guru kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para alumni sadayana, para sepuhan, Sipayun yang berdiapuntan yang samudaya al-fatah lahir sinar batin sareng adai nyuhun berdoana. Jadi ayat pepatah ieu intipa ilmakan hayang bayang manfaatkeun jeung berdoana keluarga ieu hayang atau sekolah nanggeun. Jadi maksudnya lagi memanfaatkan tempat. Jadi kira-kira ku zaman ayeuna lamun teu kita saya gitu nya. Doana nya. Kaduana nyuhunkeun dihapunten tina sakuliah kalpatan sadaya bahasa ini ngomong alumni sareng dorong doa kahiji kadang-kadang ibu yang sekadaya keringan nyuhunkeun doana putra putrina almarhum anu singka sehat singka manfaat ilmu dan singka alumni oge kadang-kadang ayeuna hayang manfaat hayang barokah. Nah lain dalam bicara barokah itu yang mana makin satu tenaga alumni sadayana nugas daya dikilna dan sok itu akan bae bukan Gusti untuk alumni eta nugas daya dikilna pada saat Hayang hayang hayang
Dahar nampan. Kedua terus salat jam 1 we nya babarengan. Kira-kira dahar satu tak kira baik. Urang sararea ieu nya sing barokah rek simpati Bapa rek alumni rek naon sagadayana sararea anu datang nu datang kabeh urang hayang umur urang dan urang segala edah sing barokah robbana dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar.